Aduh, guys, sok saurang. Mas bantuan di sini grup. Moal ai kieu mah mah rugrug yeuy. Santai-santai duduk. Dahar kerupuk lah dahar. Ah. Para warga samudayana, alhamdulillah di awal rencana bagi kesempatan kegiatan dina dan dina santan iya di awal bagi kair keingin sama bintang jepit, alhamdulillah daya halangan harungan kalayan kenging panantu nanti Allah subhanahu wa ta'ala keksanaos kayaan madang helak kerupuk gara orang umum nasa dunia kiwari kerkalanda sagagara penyakit namun dina leresan iya orang masih ditanggaiman kalayan selamat oge kewangi sawangi jeput baris dayakan hiburan lulu mangsung di lapangan Dharma Bakti Cipicung bisa gedengina Bapak Rumi Bumina Bapak Dede Sunaria kalayan pergi kau ninga kusul anggarana iya menangka miring pangdedel nyetati warga RT 02 RW 13 beserta masyarakat sagemblengna kalayan didedel ku Emperio Collection Ira Konsultan Intersel Nasional logo keluarga besar Bapak Dede Sunaria kalayan simabin nyandaknya acara buat binisir kaluputan kelepatan nyungkan ya punten billahi topik walidayah wal inayah wa akuminkum wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hadiah na wungkul na cina panerana makun kalayan minujung patepang diingke wengi dina hiburan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tuh, teh sayo, sok. Tuh, dicoba. Mohon perhatian kepada anak-anak yang tadi miluan lomba. Ya, kembailah bahasa anu campuran bae mah bisa dingerti. Sugan gitu. Ya marek disebutan mah hiji-hijina anu kasebut ka dieu nyampeurkeun. Ayeuna tim mimiti juara ka hiji be heula. Ka hiji heula kabeh. Neng Hanipatul. Ujang Yusuf. Neng Adiba. Adiba tanu ka hiji mah kapanjeket tadi. Jeket tadi di dieu. Tadi handap tah. Tadi handap tah. Iya, iya. Bah, nya, bah. Tadi teh jeket. Heeh. Anu ka